lahirna rupa-rupa wujud manusia kereminuhan dunia dina sagala rupa carita kahormatan jeung kakayaan cimata rejeng cangcaya pikeun hirup jeung uripna napas nu urang bagja dina rupa neraka dunya bibir nu dipulas lipstik cinta ditukeran harta imut palsu pinuh nafsu pangharepan kosong kowe isu kumabena naon artina kebebasan naon artina kemerdekaan mun hirup diancam cangcaya pikir sebab ieu panjara hidup peuting dihias ku bulan mabra taya haratina mun nyawa diwewejet lapar salega langit pinuh kuci mata panjara awor jeung ngapna biwi innalillahi asal ti anjeun mulang ka anjeun tamat hiji carita cucu dunia isu pageto lahir rupa wujud manusia ngan jadi cocokan nafsu birahi